jeung pali geus sinongo. So on behalf of Gorkha Students Union, I would like to thank for inviting me. Birat gujannai mondeung je jeungkhou invite khalambai. Are jeung ange dose ange ise I just try to sing Boisagu methai. Asa khalamdeung maba ise gorontu jayeba nima bibai. Thank you. Okay, bless you all.